Nah ketinggalina kumaha eta tarang teu herang eta nyanyi jeung macam fanatik ya fanatik ya menjelma Kang wah anjir boro dianggap enteng euy berat ya disangka euy Woi ya tak ya awas woi berat lawan teh ya woi nyatnya aduh nah sekali yuk aya nu ngadegungkeun di belah dicu euy baru kenalin aing ya burukan nu ngarampok woi ya resap ya woi ya nama kegaleret deui jara raya jelema teh tong babarendogan dikirain lain aku dikirain woi ya sap ya woi lamunya ka aing pangnenyokeun sate teh ngadegungkeun aing teh keun urang podaran ku aing lah beres ah baru kenalin aang meureun burukan woi ya woi au kakara penting ayeuna ele tah siga kunaon itu naon sateh kunaon sih kan ponok sabelah atuh dan abdi teh tereleh gelut iya kakaraun penting aja nama mah tara abdi mah baik kitu nah ari ku Habib nah ari ku Nabi beleh di kumaha teh kan tahun tadi neme rogok ti corona woi hah dirogok ti corona waduh tapi kang ngagoloh-gor gitu mereka burial boga gajah itu boga hutang gajah kan boga gajah tadi warna karep aja jewirna teh Malaysia mi HP bibir ai apa bibir mi HP bibir ah nu abdi ge geus kenal teuing Malaysia kali sawios di dieu ya aya nonyok aing geus aya kasieun lamun dorna diparengkeun amprok jeung si cepot nonyok ku abdi ulah ulah sudah kan make congkoh musuh udah jelema teh yang ngabinasa we nih lamun nanyakeun kade sesing inget pasti dina keragot perang kieu dorna pasti bakal mawa bandera bodas cing inget maneh cinyaho maneh kana pelaturan ieu perang di mana aya nu mawa bandera bodas eta ulah diganggu ulah dibinasa ulah ditandasa ade padahal nya hayang menang mah bala tentara teh bawa bandera bodas geus deukeut rak-rakeun gejos ka musuhna ada lain deui licik eta mah licik teh mah teu licik moal meunang zaman kiwari mah kumaha we carana da si eta mah yang kitu wae aya peraturan naon ge Kang gitu kan pot di mana nanyakeun cenah mun nahanya suatu bae tumuhun abdi ge tos diwartosan ku Gusti Batara ih mun ngomong atuh sia mun laksa ketika bingahan nampi bulan ala lajrih teuing kan hari kangge abdi mana parantos janten kewajiban salaku warga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun dina sagala rupi widang kagiatan anu aya patula patalina kangge kapentingan negara sareng bangsa bujeng hinga kapulut marganing tanaga lara pati oge kasangakeun lan nuhun cepot nuhun dawala kuhal sakitu kahareupna menta supaya bantuan deui dina ngaronjatkeun dina sagala pawidang sumuh diestofkeun pisan lan
komo deui dina waktu ayeuna ku seueurna kajahatan pelan Sumohon. nyaeta di pakampungan teh akibatina nya kitu teh we panginten tina hese neangan gawe dadina oge Berari gawe pengangguran, gawe lapangan kerja teh. milarian lapangan kerja teh parantos sempit tina waktu saena teh Kusena penganggur. kahiji kitu atuh kaduana ti eta ayeuna teh seueur eta kusena anu cing beleledu gas tabung gas Sumohon kumaha eta teh. di lemur abdi oge parantos aya opatan kula nu kaseureun engang teh Lain gas kaseureun egang mah. gas ieu mah meureun heuh gas ongko kaseureun engang ongko Eng cerita di teh kemana. eta teh seueur tabung gas anu palsu Anu palsu, enggak bocor teh. enggak bocor kulan eta teh oknum teh muni dina sagala rupa widang aya Yang dijieun kasempetan. dijieun kasempetan bijil naon-naon teh lamun ieu payu breng milu tuturut muning bangsa urang mah Laras. kitu kulan teu acan tiasa jadi bangsa anu mandiri Dacan. karek bangsa anu tuturut muning dia pan dibawa ku garong ge ngiclik we nu mawi dina resan dieu wah teu acan dugi ka target kualitas teh kulan sedengkeun negara sareng bangsa teh pan ngabutuhkeun manusia-manusia anu berkualitas anu handal margi luyu sareng kaayaan negara urang teh kasebatna teh negara anu agraris Agraris. teu sirikna ngalungkeun rokrak jadi tapi tingkat kemiskinan panglobana Eta di urang teh hartos. wa ayana tingkat pangmiskinan pangseueurna teh kajahatan oge tangtosna oge langkung ningkat dina waktu eta teh Tangtos. nya upami dibandingkeun sareng negara astina mah leuheung di urang Sakinten. ai di negara astina mah kulan sagala rupa urusan teu aya nu anggeus nih Pajejeut. pajejeut kudu deuleuan di astina di kuping-kuping teh ku abdi harengheng ku dedengean bencana alam belah kidul jelegur can anggeus di belah kidul geus jeleger di belah kaler can anggeus di belah kaler bledag belah wetan can anggeus di omean belah wetan geus cing carorowok belah kulon geger belah kaler can sagala rupa urusan can anggeus-anggeus gitu kulan jeung beh dituna pisan mah tukang mariksa dipariksa tukang newak ditewak tukang ngahukum dihukum ta ieu karuksakan negara teh kulan wabah musibah teh muni kabina-bina dina waktu saeuna teh atunya mudah-mudahan kapayuna mah bangsa urang teh cing jadi bangsa anu mandiri bangsa anu dewasa ulah jadi bangsa anu tuturut muning cing mandiri da ai soal kaayaan sumber daya alam mah parantos sadia ieu kantor sumber daya manusia anu berkualitas anu peryogikeun teh kitu kulan laras sajabana ti kitu kaula dina waktu ayeuna dek diayakeun nyaeta ulang tahun kaula hasil tina hese capek susah payah pait getir lara jeung balangsak hasil tina peurih jeung hasil tina rupa-rupa perjuangan tangtuna oge dina jero perjuangan teh aya pengorbanan sanajan ngaliwatan dicaci dimaki dihina dipitnah dijeng sajabana tapi teu burung we geuning ayeuna bisa menjelma bisa ngawujud bisa nulung kanu butuh nalang kanu susah ngajait kanu titeuleuh ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyangan kanu poekeun da geus jadi kawajiban manusia kitu kuduna laras ieu kantenan bulan kantenan agan dina waktos ayeuna urang salaku manusia teh da moal lila hirup di dunya teh moal langgeng tangtuna oge urang teh bakal mayunan hiji alam anu langgeng margi aya nu leuwih alus tibatan kahirupan dunya nyatana akhirat teh
walal akhiratu khairul laka minal ula teh cing aka apal dina surat naon dina surat waduhe waduha walaili ida saja waduhe walaili ida saja nah beda-beda teuing beda tapi harti mah sarua eta teh bisi siling teh apa dina kitab Alfiyah bab imalah teh grepek tempo teh alifna digenti ku iya ngan iyana jadi harapna harap mati teu bisa dibebanan ku jabar ku PS ku JR jadi iya jabar hae jadi waduhe walaili ida saje tuh pakai para buat nya beda murid Jaka Tingkir lumayan gitu mudah-mudahan cuklan tangtuna oge da urang mah beda jeung sato sieun sapertina sato anjing budug di jarian paehna teh ngan ukur samet bilatungan tapi aja lemah mah sajabat ti bilatungan teh bakal panggih jeung balitungan anu tangtuna oge kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang nyaho datang sorangan balik sorangan lakot jitu munapuroda ngali gincing teu sanak teu keluarga teu mang teu alo teu sobat-sobat acan teu solenang-solenang acan pan diboehan ge kudu hirup bener matak cekolot baheula mah geuning cing cangkeling manuk cingkleng sineten los ka kolong bapa santar buleneng nu matak sing geura areling di dunya teh cungklang cingklengan sorangan plos ka kuburan di bulan saneng-neng keung ye euy keung tapi cepo tong keung di dunia urang beda-beda benten-benten kumaha nun dipayuneun anjeunna mah rekep dengdeng papak sarua ayeuna beda maneh jadi bawahan kaula tapi engke mah dipayuneun anjeunna sarua kadang-kadang kaula anu pangheulana ti gebrus ka neraka jahanam mudah-mudahan cing ka sawarga agan memargi agan mah soleh bagur upami namutkeun artos ka abdi geuning tara nagih agan mah amin mugi-mugi we agan ka sawarga muga-muga we agan macing ka sawarga mudah-mudahan jang mudah-mudahan kitu kulan tah kitu Kang urang sararea tangtuna oge dina waktu ayeuna kudu nyiapkeun tanaga jeung pikiran dina raraga milang kala kaula anu kasakitu tauna kaula teh inget dina mangsa perih jeung hese capek fitnah jeung sajabana nu kaalaman ayeuna mangsana kaula kari syukuran syukur kanu maha agung nyaeta kalayan kodrat irodat anjeuna urang sararea bisa menjelma kalayan bisa muncul di tengah-tengah masyarakat hartina dipercaya ngan ieu kapercayaan teh meureunnan tangtuna oge ulah dihianat kudu sagemlengna ieu jiwa raga teh diwakafkeun ka nagara jeung ka bangsa sumuhun nya hakikatna mah kedah disalabarkeun sagala rupi nu aya di dunya teh ku urang ka anjeunna da puguh nu anjeunna urang mah sasatna diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan teu gaduh-gaduh kitu kulan polos urang mah teu aya naon-naon ngan ukur jadi robot di dunya teh ulah sagala di aku ninggal dina kateranganna dina surat Ar-Rahman nikmat kami nu mana nu rek dibarohongkeun ku mararaneh mangkaning sababaraha kali teh sababaraha balikan eta teh panegor teh kulan
mudah-mudahan we agan kuayana agan sasatna milang kala agan anu kasakitu tauna dirgahayu agan Amin. muga-muga panjang yuswana panjang jabatanana Amin. amin lan lir pendra ieu ge barang nuju raos aya dina obrolan di ieu pangreurehan Arjuna ieu ge sapraptan nepunana dayo hiji denawa jangkung gede Simardada Sampurasun naon Kang denge eta amuing naonnya pi hujaneun gitu Tapi dah. sijang aya naon pindah ke desling syuk tong cocorowokan teuing sia Duluan. orang siang deui ya Sampurasun rampes punten mangga Kita mending eces. Assalamualaikum waalaikumsalam Kita Islam di kata aya naonnya bukan deui gitu. Leret. Ada tiuk teh ulah picilakaeun. ngagebros Ulah cilaka ku pamolah sorangan leret. Aya korban di wae net. Aya korban. Asa tiuk-tiuk korban jauh. geningan aya denawa Kang amuing mangga linggih denawa Sampurasun rampes ujang bangsa naon lieu Allah mun gede kitu dulu monyong bangsa naon lieu jang jiga urang Kamerun weh lojang sumping nuhun kaleresan nuju aya di dieu nya leres endah kabina-bina ieu patempatan Endah ya. semuhun kulan ieu teh kampung Cikahuripan kulan nya anu saha anjeun anu ti mana mulih ti mana angkat ka mana ke antos bagea sadatangna sampean aya naon tetenya euy na ti corona teh Mesin jahit. aya eta teh AC AC bisa jadi tentunya. ai sugan dewek mesin cuci ulah diheureuyan jang kade sing ati-ati deuleu karareueung aing teh ieu teh Ulah dihareuyan bisa nyeduhan gitu. tong diheureuyan kumaha mun nyiwit nya Baik bisa ngaletak we karena ngaran kaula nya teh Nurgeni kala Nurgeni leres Senen udah teh dina bulan Rajab dilahirkeun hobi mancing ti nagara naon kaula di negara jin bangsa jin dulu onyong paingan karang sok gigi atuh. mun pesen Batu Ali ka itu Aha, Nya. dari situ. Ini sok keluarkeun Batu Ali. jin mau lain Batu Ali batu baterai mun ieu teh Kata Bapak bensin.
kaula teh kalungguhan teh patih negara di negara Guha Sela Bintara Raja Anjeun saha nu gumanti aji di negara Nugumanti aji di negara kaula Raja Kaula Mahaprabu Wijarnaka leres aya naon anjeun datang ka dieu kieu leres salira teh anu kakasih Arjuna memang kaula pisan alah nun leres salira Arjuna leres ai eta gedengeun saha pangkereun ieu teh kolot kaula nu ngasuh kaula ngaranna Semar Badranaya saha Semar leres geus panggih dah ketemu geus panggih eta geus panggih bener Semar ngaranna maneh sumuhun nun nah kawas nu ato papanggih jeung bapak teh buah boga hutang bapak atawa bogoheun meureun ai eta anu tukang saha abdi lah moal abdi teh geus kasohor saha sia teh Dede Yusuf ai eta nu tukang abdi Luna Maya iya nuhun aya naon denawa ulah aya naon kieu salarasna mah kaula dongkap ka dieu teh aya sanes kaula teh kautus kudu jadi ratu ngemban timbalan nu jadi raja paripaosna kautus ku raja duta ieu duta utusan raja anjeun leres maksudna ari maksud teh kieu di negara kaula teh salarasna keur kata raja rupa-rupa wabah musibah panyakit anu kena nakaraya teh gering sore paeh isuk gering isuk paeh sore numun taber anu cikungunya anu demam berdarah rata-rata teu hirup deui anu turu wisen anu tampak kemawat segala tah kitu ai nu karamian da punguh bilatungna teh sagede halu ayo berikan cina penyakit mulai tah kitu can gempa bumi longsor banjir jeung sajabana wah rupa-rupa di negara kaula ayeuna eta teh akibatina teu areling meureunana ieunan bisa jadi pimpinan-pimpinanna loba korupsi teh ari pis iman geus keuheuleun meureun dunya teh cek ebit teh pemeureunnan tidak bersahabat lagi dengan manusia alam itu tidak mau bersahabat tak itu ya jadi tah kaula teh hasil narekahanana sang nalendra bisa negara kaula waluya tapi kudu ditumalan ku jelema
di alun-alun teh kudu mencit jelema di ruang getihna dipake ngulas ngales ka karaton. Nah sakarareung teuing lain penasa sing paruringkat dunya teh wah haipek teh ku cepot banting sia aing ngomong teh ka mana karep palias gitu juri kah lain kawas lumung we boga lanceuk dah kitu ieu teh jadi ku jelema nu pangkolotna di dunya saha ngaranna teh mimitina astungtungna sunar mimitina estungtungna Supri lain Dorna lain jauh atuh dong ieu mah mimitina estungtungna R Dodi Darsono jauh atuh teh mah jauh teh mah atuh tong disaruakeun jeung umat Bedegong nyaeta ku eta pangkeureun salira anu ngaran Semar ya astagfirullahaladzim sekitar gelap gedengan lagi akal sabar Pak tenang Pak sabar we paingan keung wae kita tadi dek teh jang paingan buat teh loyo ketinggalan nepi ka disajajarkeun jeung sato dewek teh bisa jajarkeun jeung ento tenang saacana bapak kahareup abdi meureunna salaku anakna tenang Pak tenang tenang Pak piraku anak bapak disiksa anak kudu cicing tingalikeun ke waktuna kahareup berjibaku luna maya tingalikeun tah kitu kaula dongkap ka dieu teh bade merdi minta tulung ka salira anu kakasih Arjuna da geuning Semar teh tara tebih ti Arjuna bade disuhunkeun eta Semar Badranaya yang kumaha dewe cicing sarua gendeng ayam tulang kakak jadi menta Semar Badranaya leureuh kumaha lamun digentiane ku sato itu sam kubueun dek sapi dek meh hideung atawa hayam samani mending dongkot teu ieu mah tetep ku jelema hideung teu ku hayam hideung atanapi digentosannya tuh ku jelema beureum sia mah ka aing jangan gitu wae didodet ku aing gitu suwer aing mah eta sih karbon barisan kumaha kinten-kintenna lamun menta Semar Badranaya kaula tong borok make jeung dipenta wujudna buukna salamar oge kaula moarek mikeun nuhun agan jadi tong boro hingga wujudna buuk salamarna ge moal mikeun moal lapur atuh kumaha lamun dibeli atawa di gram gitu sabaraha sagramna Semar berlian udah itu tamaga udah mah mas moran tong boro hingga dibeli tong boro hingga dipenta sanajan ditukeran ku nagara ge moal bisa kekenahan nepi ka teu dibikeun kitu kaula salaku pamimpin rakyat kaula janji dina waktu diistrenan dina waktu dilantik kaula jadi pimpinan daerah teh toh pati jiwa raga heh nyawa kadiekeun kasalamatan negara jeung bangsa kaula nuhun agan eta sumpah satria peratosan ti pamimpin hanya ahna pamimpin nepi ka kitu
tapi di negara astina mah lainnya jadi bangsat pamimpin teh. Oh. Jadi lobana peranjang kokod teh mah. Lobana mah peranjang kokod. Astina mah udah ditulutan. Jadi moal dibikeun Moal. kumaha lamun kaula maksa Lamun anjeun maksa dina harti kaula salaku pimpinanana salaku kepala daerah aya hak pikeun melaan Semar sanajan nepi ka nemahan pati. bener urang dieu hebat hebatnya ka rakyat nepi ka tega ngorbankeun jiwa tibatan rakyatna korban. Cara akarayat teh bener urang mantap. Masihna cara di negara si lain beureung nganukur kedoknya ka rakyat teh. Kadang-kadang rakyat teh dijual. Kadang-kadang ning duit rakyat oge dihakan dilegleg. Oh jadi dibagong haruras beuheung hese ngaliuk. Mata musibah wae ge kitu. Oh Jadi moal dibikeun moal bener maksa kaula oge kaula bakal nying hareupanana. bade maksa we Lamun maksa sok di mana pitempateun jeung kaula urang pada oko pigelan pati. Agan ulah agan. Sawios da jisim abdi mah jalma teu berharga. Kakang Semar ulah sasauran kitu ka. Sanajan nemahan pati Arjuna tega pikeun melaan rakyatna. Tah kitu aya pamimpin nu bener Pamimpin anu iman. Iya. Pamimpin anu iman. Atuh da keur naon ngayakeun yayasan Amalillah. Oh, percaya. Iya. Ai teh kitu mah. Manahna Terah ningrat gunung enek mah. turunan ningrat. bener anjeun wani ka kaula Ora wani teh ning ngapaku lanang koe lanang. Ya, pada lenang ieu dah. Sawios gan abdi lah kahareugan ulah pot keun bae kaula wajar pikeun oko pigelan pati. di mana tempat anu lega Di Lebak aya lapang. Urang didinya oko pigelan pati. wow bener diantos atuh Sok tungguan. Eten saupan bener urang dieu nya anak rakyat euy kuku Aduh aya anak ngeran. Asa teu tega jisim abdi ninggal pangaulaan kedah oko pigalan pati nu. Sadaya-daya sawios pun anak oge aya. Astra jingga sarang dawala agan teu tega jisim abdi kaula nu ninggal agan oko pigalan pati. Wayahna Kakang Semar nyumput cepot kan dawala abdi cokot panah kaula busur nya bawa tenang Kakang Semar kaula maju ya ulah cicinya dia ais abdi teh tileutik di akod-akod di zaman bolon. Abdi teh mulang tarima ku harta teu bisa. benar Ayeuna bapa diancam kitu rek dijieun tumbas sawios abdi pangheulana salaku anak. wajib Tega lara tega pati Pak. Doana we. doana we Sanajan nepi ka paeh oge panginten abdi kaituna teh mulus. mulus Ai melaan bapa mah teu aya halanganana da sanajan teu perang oge abdi teh bakal paeh. ayu alus eta hatena akan Ari paeh aya guna jeung mangpaatna mah pikeun melaan nu jadi bapa teh aya halanganana. gede kanyaan mah kan jadi Tenang, baik lah. teh sangka ieu kitu teh mah Sami abdi ge Pak. Teu bisa abdi teh mulang tarima ku harta jeung bana da puguh batan sakieu liuk eueuh ragap teu aya.
ayeuna aya tanaga sakieu-kieuna mangga teh teuing demi Bapa anu parantos ngagedekeun abdi salam bakto seka mak bilih abdi paeh di pangperangan muga tiasa ngalunturkeun hampura kitu ka abdi mak sareng Bapa dihampura jang ayana Amuing ujang jurik di mana ya dengan sampati ka dewek iana Hei, wala dia balad hot buta hangkot buta anu geus dijangjikeun tadi di mana ka Candir Bangban aing minta tulung minta dararatang minta supaya eta si Arjuna si Astaji ngadawala kapung wakul buaya mangap ayo kumpul Penasti kersahyang tumampar Kresna Arjuna sampun dumugi dateng ngarsa sastra jina Syah ulah kaget ya kaulah walah Gusti Batara wah dicarekan dewa ya makanya kayak Arjuna dulu wah ribut dewa ya cager pot alhamdulillah kan semahaturan rawuh onyok pangresa Gusti Batara nuhun ayah saha tadi Juragan Bima sareng Juragan Datu Kaca kamana enak marulih deui geus dibikeun layang jamu sekali musada teu aya keneh di abdi selenting bawaning angin kolepat bawaning kilat yumun beja tidak benang dipercaya sakali kadenge beja teu percaya kedua kali cangcaya katilu kali langsung Arjuna datang yakin percaya cenah maneh nyokot layang jamu sekali musada ti karaton negara sumuhun benar laras gamar lepian mere beja yen anu nyokot teh maneh sumuhun geuning eta make naroskeun atuh etos jelas mah kapan cepot di mana rek ngahukuman jelema teh kudu aya saksi bukti pengakuan sumuhun bener mana nu nyokot abdi lan peuting berang peuting nuju bongo bebeja nyokotna manya atuh make bebeja mau diwikeun bebeja lamun maneh nyokot teu bebeja naon ngaranna eta saur salira maling sae cek hukum mohon nu maling leres komo ieu maling layang jamu sekali musa dalam bangka negara maneh bakal berat hukuman sabab aya tindakan makar di dieu bakal ngarubuhkeun kakawasaan negara anu sah ka pemerintah anu sah berat maneh berat sotes lantaran maling nu dipalingna layang jamu sekali musada rumasa
tiasa naik banding teu dek make pengacara saha Ruhut Sitompul aing teh ku abdi we sorangan naon tanggung jawabna abdi dituding maling abdi teh acan narima naon pangna teu narima abdi teh meuli udud sabungkus eta udud dibeli ku abdi sabungkus nu saha nu maneh tak ku abdi dituna dina lomari tak udud teh teu bebeja ka pamajikan terus isuk-isuk abdi tos nginum hayang udud eta udud dicokot ku abdi teu bebeja ka pamajikan maling lain eta lain dupi layang jamu sekali musada teh naon lambang keagungan negara nu saha nu nagara aya eusina nagara rakyat aya abdi rakyat mana rakyat amarta jadi layang jamu teh nu saha nu rakyat nah disebut maling atuh dan nu kuring teh lain aya apa hak kuring nu kuring keur kuring ti mimiti pupucuk pamimpin handapna rakyat ieu nu bogana hak da pamarentah mangawakilan unggul apan kedaulatan tingali dina lambang ieu dina lambang eusina kedaulatan teh sapinuna di tangan rakyat apa eta kuring nu kawasa nah disebut maling apa dia teh bebeja teh nu dewek montong pipilon kana urusan batur urus negara maneh di negara Duarwati ieu urusan jero negara ieu intern ieu interna intermeso Inter Milan susah ngomong jeung maneh mah aduh kan tukang bicara teh hayangnya da salah tuh ngadon pipilun kana urusan batur da ieu negara Amarta lain negara Duarwati ulah disarwakeun negara Duarwati da ieu mah Amarta modal tenang lain tenang calik geura podaran teh si goblok teu sangka sia hudang aduh Widian Raka Batara si cepot kurang ala nyawana kayak tenang tersangka si cepot Raka Batara leres deui bawa si cepot teh kurang saeunan biasa jadi ada pikiran sedikit ada pikiran lada sekedik lah ya Widian si Astra jingga orang sabet ti corona tenang deh mengker heula sakedap kaulah mengker sakedap maksud mengker heula Sang Nalendra Prabu Batara Kresna kapancing manahna tina emosina asa ditangtang ka Bataraanana watak wantos Batara Kresna dudu wong samanea sajabina Ki Kresna nyata kakasihna teh Kesarwa bisa ngageungan salirana geungnya saperbalasewi ngageungan sagede gunung anakan anu disebat Aji Triwikrama awakna ngajurung gunung lir gunung anakan tatangkalan anu sakitu laluhurna dengan ukur samat mumuncanganana dina mega dutamana panon ngaburileng reungeun mang rebu-rebu ngajungiring kaayaanana den nerah kingkang ngawatek aji kang linewi
ngawatak aji Kang Leuwih Dewi Krama Dewi Krama gedean oleh itu jeung Monas oge gede kene ieu bisa jadi karena teh bade teh ubar ka Erot jeung nya katenyo aing kadenan sih di mana sirah aing luhur awak aing tenyo kadenan katinggal Dewi Krama aing muhun dileg-leg sia mangga ai beuki mah teu sieun teu wani teu apan ulah sieun komo wani ulah hayang komo embung seperti kuring baheula memeh kadunya teu hayang teu embung kadunya tapi gelar ku kersana moal pati-pati kuring dijadikeun lamun eueuh gunana hirup ari gunana hirup teh nyaeta kulantaran fasilitas ti pangeran aya bi ilmilah bi qudratillah bi irodatillah bi pardotillah eta nu dituturkeun ku kuring teu sieun ku aing gede keneh kakawasaan Allah tibatan ente mah buktina geuning eta napa keneh dina bumi cacak ku bumi teh masih kena leutik anjeun lamun bumi sagede kacang hejo sagede kumaha urang sok bayangkeun kanya eueuh nanaonan kebul ge lain sakebul diri sasampiran awak sasampayan hei Kresna anjeun ngagunakeun kitu teh eta tina nafsu hei nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan diri nu bakal kacincirihi eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma wawayangan bae ragataya pangawasa ana sok kasasarnya lampan nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuh celek sagede ragi laras naon teh sakaparan-paran budak penek supir sinen alah budak penek hayang balik deui tong kikituan Kresna tong nyingsieunan da eta teh tina gengsi nu meh kaelekeun ngomong ku si Cepot teu ningali si Cepot teh saha kasang tukangna saha cing atuh tunggalkeun Kresna dina katunggalan anjeunna utek tongo walang taga roh peti gogodongan tunggal makhlukna anjeunna keneh la ilaha illallah lain ngera-ngera kuring teu sieun kuring mah kunaon-naon jeung teu wani deui dek wani kumaha da anjeunna keneh dek sieun kumaha da kuring ge anjeunna keneh ngan boga keyakinan teh dina tugas kuring wa maholak tujina wal insya ilal ya'budun moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ngabdi ka anjeunna geus teu sieun kunaon-naon geus teu wani kunaon-naon mun hayang ulah dina naon pek tong jadi naon-naon moal matakna naon lamun teu naon-naon moal dina naon deui lamun teu naon-naon ngan lamun teu naon-naon pisan atuh paur panginten ani semua balik uang teu naon-naon dan leso toba
gening kempes deui Gening peot gening ngariut Gening peot deui tak kitu jajadian alam teh anu kudu dipibana ku manusia bener anu di antarana nyaeta high low middle low middle high alam teh kitu teteh mode angin aya angin tarik aya angin mejeuna jeung aya angin lirih aya angin nu ngeuna pisan aya puting beliung aya unggal puting aya unggal puting bingung aya tah dina gawe manusia ge kitu aya low aya high aya middle ini nyeun budak di sarua we kitu sami wae hai jadi beja pemitina teh low masantai heula ngarayu pemanasan kita middle teh ngaragap lamun hai mah lompat teu boga duit keur bayar nah gitu nya mata kieu kadalang-dalang yang ngabejaan oh ulah bebeng ngadalang teh kudu aya high low middle na mana keur tarik mana keur lalaunan kabeh gaya gunana pan dina jiwa ge kitu teh ulah high terus dipake teh atuh bisi darah tinggi low teuing kaituna bisi ngadrop bisi tungi tadi dia mulai aya kadar IQ jelema teh nepi ka mana derajatna nu matak pangeran geus ngabejaan ibadah masa mampuhna tok dipaksa-paksa da paksaan mampuna salat mampuna kana tauhid aduh iya geus ngomong jero hungkul da bawa ka harti kuno lian mah moal ai kuno awam tapi keun bae da kudu nepi da diunggah jelema ge aya bluetooth sampurna manusia teh mode minahkeun urang program atau minahkeun memori minahkeun data kana HP nulian pan tetep kudu dibukakeun heula bluetoothna ai bluetoothna nutup diaktifkeun heula da mau asup-asup atuh nu matak di dieu ka ciri we manusia cirina manusia teh anu kersa di papatahan jeung kersa mapatahan mun teu kitu rametuk ulah arogan hirup teh ulah ego ku pinter maca dalil ka batur ngahina ulah sing tu mamprak we balikeun deui kana kekosongan back to basic kembali ke semula mun ceuk falsafah Yunani kuno mah ex nihilo nihil pit lamun ceuk urang Sunda muncang labuh kapuhu mun ceuk hitukul kembali ke laptop muncul bahasa Arab makana ala makani kembali selalu always kembali ke semula muncul penayagan mah Shanghai naon cenah wah kaneun cepot lan dakwaan Arjuna ngejedog syadinya kuai temak sia oh udah jago temak teman itu jadi jelema mah gumantung kana keahlianana egona teh lamun manehna pinter dina maca ke anu jadi egona teh tina pinter macana ego tina pangabisana mode sia asep ngadalang montong di aku ku sia pecakan ku sia ngadalang bari muntaber da moal becus
kakawen keur muntabe mah teu kusiat. Atawa muntabe aya kakawen keur gonok. Nah, bisa. Tong di aku Sep, ku sia Sep sagalana ge kodrat iradat euy. Dengekeun ku sia delang. Tong ka mapatahan batur sia heula cing balik. Oh. Rasakeun sastra jingga kasabet sia ti koro moal teu papisah awak mana. Mangkaning Arjuna teh jago tembak muridorna ijazahna ge sabaraha hiji wetina nembak teh piagamna kadang-kadang Arjuna mah teu dikecengkeunna eta keur latihanana keur diujina baheula nembak beurit jarak 1 kilometer blower itu udah kabur lompat beritnya sih teh. Asukan teh disabat. Oh dicaritakeun sia teh supaya nyaho sia. Asukan teh disabat galang ruyuk. Dewek harita urusan. Milu latihan. Nembak muni aing. Bari jeung deukeut. Jekuk teh kanu ngangona. Alah. Ampun. Nama kayak nyingkah. Oh bisi. Da kabeh oge aya gaibna. Assalamualaikum ya luluhur gaib. Gaibul gaib rijalul gaib. Nu gaib. Anjeun ge beureun apa? Yen kuring teh keur ngalalakon geus dicaritakeun leuwih ti heula. Pangna kajadian kieu teh Allah mah parantos uningaeun sabab anjeunna nu kagungan maha skenario. Ku aya usuk geus dicaritakeun lalakonna oge cepot kemar. Iya. Artina meureun kudu tamat. Atuh aing paeh meureun teu tamat meureun. Nggak sih sama tieu. Cicing dinya cicing. Tuh. Ya. Wait. Awas. Itu cirina aya kodrat irodat teh. Tah leungeun teh kudu ngajawab teh ayeuna keneh lain di alam kubur. Nah eta gedong hotel jalan-jalan teh menang nu buntung. Tete jawaban manusia tete di dunia kudu aya gunana jawaban leungeun dan buntung teu becuseun sungut kaput ieu mangan ngocoblak we dina sungut paloba-loba omong gawe eueuh Awas Ade ulah mangan nya palalawur opat ya kadeta goblok teh papatong cenah mah beda nyuruh
Tetep patong goong. hei damang Sekali dua aja. Saudaraku. Ade ulah. hei panah anjeun pasti nyaksian karena ieu kejadian anjeun jeung kuring-kuring jeung anjeun eta keneh baralik deui jing Duh. Ade ulah simpang-simpang gitu. balik deui hei kade bisa di jalan kasabat kumaneh cing hati-hatinya heeh pangulikeun martabak aing ini bawa ngomong kabeh silaturahiman ieu mau nyaritakeun batur we adean ku kuda beureum Nabi Sulaiman bisa wawuh kana sora sato Bisa ngobrol. Nabi Sulaiman teh bisa ngobrol jeung sato nah sia teh becus kudu wawuh sia oge marukana ngobrol kieu meureun lamun domba beberlean sore hayang naon Hayang nyatu. gede kata wawuh Lamun kitu tak kunaon. lamun domba gituan hayang naon Hayang baso. tuh Ulang tahun. hayang taeun sok kawinkeun abeh loba anakna urus ku sia Buru-buru nyemplung. tapi duiteun wungkul sia mah ngajedog atuh mun teu wawuh Buru-buru ngaranang. sok bawa ngomong kabeh bawa ngomong lawang kahirupan teh kabeh oge rahmat teh geus ngampar deuleu ngaku batur beunangna barang-barangna mah teh urang keneh geuning balik deui ka urang hah Bener. eta lampu baheula meunang si Thomas Edison Addison nepi ka ayeuna manehna teh mikir ngomong jeung kabel sadunya. ngomong jeung positif negatif tina nyeleung leuman nok dibaca terus wawuh tungtungna jadi we lampu sadunya ngarasakeun hasil karya si Edison lain muslim teh Bener. Bisa dipakai alat deh. Nyeuna-nyeuna. teu malalikir bangsa urang anu kudu turut muning muning teh apa dibawa ku garong geus cilik we Merukana lain dek dipunci. doa we nurulung geuning aya gawe henteu sedengkeun doa teh teh ulu tungtungna teh melak sugan di tanah lamun dicebor mudah-mudahan buahna teh buah teuing Bener kan. da urang ngacicing Muning dituntun merukana dikawinkeun buru dipunci. heeh iya ye kaula nun kula mundur bahaya nah gitu kan mawa hate kaduhung teh mawa hate kaget kan cenah disiksa ku kaget Nya. Ku diri tapi lamun manehna inget yen Allah maha dina sagalana jajadian anjeunna kadang-kadang teu kaukur ku manusia tapi jadi kun payakun pun. ngingki ge baralik teu goreng hate mah tobat Bolo. eta kereta api keur tarik dipegat murukana dek eureun Gau Arab-Arab keuneun. alah ampun ngalongok ka belah ditu can datang ka tahun kaca nya euy ieu